Terakhir wae ieu mah orang nama. Itu alhamdulillah kurang sadayana ieu katinggalina mah rada leuyeup kiai teh kitu. Menya omong bilangan 100 tapi ngan sakieu kitu lah kitu nasib. Tapi nak itu nak mudah-mudahan urang sadayana masih disolehkeun ku Allah Subhanahu wa taala, masih disolehkeun pala putra putri urang sadayana disolehahkeun. Ka ituna masih diparasihan ilmu manfaat dunia manfaat akhirat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para hadirin kaum muslimin rahimakumullah, simkuring moal seueur catur anu dibabaca ku di simkuring matakan didorong-dorong gogeh ieu teh bilih ka bujang wengi. Kunaon sababna kumargi ieu simkuring teh kawakilan kusadayana khususna MUI Desa Kedemangan anu jadi vokal utama. Tetap we sanajan bari MUI anu nyepeng ieu masalah acara tetap didukungna ku Bapak Kepala Desa sareng reng-renganana. Da tanpa dukungan teh eta mah geureun urang teh mah wujud da kitu nasi. Komo da ieu teh urang teh da sadayana teh nyalikan unggal dinten tapi kepala desa mah panunggal dinten kitu. Tetap we si Bapak anu gaduhna nama. Ngan urang mah menurut ludeung ge meureunan nyalikan di dieu kitu. Para ibu, para bapak, simkuring sareng-rengan MUI didukung ku reng-rengan jajaran aparat desa khususnya si bapak urang sadayana. Wengi kamari simkuring teh nyaeta musyawarah sareng rekan-rekan nyaeta ieu teh di masalah rajaban mah tibedi itu. Ngan sanajan bari ayeuna rajaban dilaksanakeun urang teh kedah aya leuwihna dina ngalaksanakeun rajaban. Naon anu leuk langkungna ti rajaban nyaeta aya santunan. Emang kitu meureun eta santunan teh aya sumbangan ti luhur teu aya. Ngan ieu mah inisiatif pokona mah ibu ge anu jadi vokal utama mah didukung ku kepala desa. Desa luas nama si kuring mah naon gitu dana naonna ta eta panginten ta jadi lain berarti aya dana sumbangan tipe pemerintah ieu teh ngayak jadi yatiman teh ieu mah inisiatif nyata MUI didukung ku reng-rengan desa. Jadi entong aya sangka wah berarti ieu aya sumbangan yang yatim teh aya gitu. Simkuring mah tadi ge keur ngabagikeun naon teh uleman teh sesepan nyarita teh kitu. Naon sababna masang sesepan? Sabab kieu simkuring emang tipe ditu kene ari masalah data yatim di simkuring aya sadesa Kedemangan. Matakan bilih aya anu bade nyumbang ka payuna data yatim aya di simkuring sadesa Kedemangan. Kitu. Sabab geus simkuring dicatet. Ayeuna mah meureunan ieu mah nganaon teh ngahibur urang kali yatim we aya sasieureun sabeuneureun sugan matakan bila mah mungkin teh cenahna rajeun ngayakeun yatiman dan anak anu sakieu teh kitu urang mah urang nempongkeun siar yen urang teh berarti yatim teh urang teh kana dimumule teh eta amanat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun berarti kurang cinta ka Kanjeng Nabi kudunya ka budak ya yatim kitu ya pokoknya rahmat lah kalau lupa wangkong kan mereka minta terus kena kamu alim rahmat kan tipe enggak masalah kayak itu teta. Jadi hapunten kanu diulem kusim kuring melalui surat uleman kuat nepikin budak ini tah ari cereketek iu dan anakan salin. Jadi naon teh adong do naon bahasa teh puas bahasa sebut teh geuningan kajune kantune hayang ngajeun yatiman tapi sak ieu ulah kitu pokona urang mah kudu hapung hay pokona mah tapi teh kituna ulah jadi ponok harapan tah simkuring pika payuneunana da ieu teh dadakan sararesna mah wong kemari rencanana mah oge budar gedor tah matakan ngaturkeun nuhun kan nyumbang nyarungsung kana ieu acara khususna yatiman pokona mah meureunan ka aparat desa sadayana anu nyumbang nyarungsung kapala agnia-agnia
jadinya oge meureun ari nyumbang mah teu jadi masalah meureunna eta mah tadi aturkeun mun kudu simkuring ayeuna mudah-mudahan rezeki urang sadayana kapayuna masih berlimpah langkung di waktu ayeuna nya amin. Sarang mudah-mudahan urang sadayana masih disolehkeun ku Allah, masih digampilkeun mirik rezeki, masih ditolak dina pancar palahi kaditunya urang sadayana masih disarengan ku ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tak itu eta para ibu, para mulang kali yatim bilih mungkin aya gapkeun ka payunanna, tah itu eta masalahna. Tapi entong jadi ponok harapan mungkin dina aya acara tepi ka payunanna mah urang teh ari tos dibuktoskeun ilmu cacak ningdatakan di bangsa ieu kitu. Tapi ka payunanna mah sing rebo kitu langkung teh jamin. Meureunan ari dibuktoskeun ieu mah anu nyumbang nyarup sungguh bener dibuktikeun jangan bikeun ka yatim yeuh. Tah kene mah langkung teh ageung teh ieu meureunan merekna kitu. Tah urang oge pirang udah meureunan. Lain berarti teu kabita sabenerna mah anu teu nyumbang oge. Kabita kabita nama tanpa pedol-pedol jeung pangabutu anu aya di dunya urang. Kitu ya meureunan. Da karaos teu simkuring. Kitu budak aya jajan da urang teu meureunan ari dipikeun ka ditu budak urang mewek di bingung apa na ngare. Komo pamajikan japur jeung motrot mah. Teu nadara bingung. Kitu tah kitu para ibu sadayana, para bapak sadayana. Jadi simkuring masalah yatim taena panginten ieu yatim desa Kademangan teh sadayana anu tertera dina kertas simkuring nyaeta aya 31. Tapi teu dinomoran eta teh kamar 31. Wah, tangkin anu disebat, nu disebat di simkuring lamina kapayun. Kapayun. Sanak aing. Betul siap. Pokoknya nama kapayun. Tah ieu hadir kira-kira sadayana ieu teh. Hadir. Tak simkuring bade di padalanya. Itu nu kahiji urang kali yatim nya eta namina Bima ti Cimanu. Hadir. Nu kahiji Jang Bima ti Cimanu aya teh. Muka hiji Jang Bima tadi langsung jang langsung yang ini yang muka dua Neng Bisa Neng Mesa Neng Mesa murmana lu beres teh Neng Mesa Kapayun. Itu tak duit panggil Pak. Panggil Pak. Muka tilu Jang Rangga. Jang Rangga ti Cimanggu. Jang Rangga ti Cimanggu. Budak ieu jam bot ya. Itu tuh. Apa? Tapi itu mampu. Hayang. Terus nu kaopat Jang Jiat di Babakan, anu kalima Jang Henry di Balanongan, terus nu kagenep Jang Hendra di Balanongan, anu katujuh Jang Pedi di Legoh Pijung. Neng atu selesai. Oh udah. Neng. Terus. Oh, Neng Baby. Nuka 8. Nami teh Api. Api. Pasekon. Mangga kapayun teras. Dan Api, Jang Api. Aya. Teras kapayun. Sok teras. Mangga kaku. Terasan. Nuka 8 Neng Sipa Ci Demang. Mangga. Nuka 10 Neng Windy Cideman. Maka anu ka 11 Nas Sila ka mana? Gaya temannya. Gaya. Anu ka 12 Jang Gilang Pandawa Bajong Haur. Maka ka payun. Langsung ka payun. 13 Muhammad Rapa Nor. Apa Nor?
Septian Karang Tengah Anu Kau 14 Pujan Cipanjur Anu Kau 15 Siti Salwa Ajara Pasekon Nuka 16 Siti Salma Ajara Pasekon Anu Kau 17 Neng Siti Nur Aini Pasekon Mangga Anu Kau 18 Muhammad Pudoni Mangga Pasekon Anu Kau 18 Jang Said Jang Said Agil Mangga Mudoni Pasekon Nuka 20 Redi Parhan Bagasi Anu Kau 21 Muhammad Fahmi Arha Yang aja Bajohaun Anu Kau 22 Muhammad Fitri Yang aja Anu Kau 23 Muhammad Ian Cipancur Anu Kau 24 Rehan Ramdhani Karang Tengah Ede Anu Kau 25 Arti Artikan Nuletik lah Sina tutupan Anu Kau 20 Genap Baisal Cibayur Kau 27 Paujan Cibayur Anu Kau 28 Rapa Hikmatlo Bajong Haur Anu Kau 29 Birna Bajong Haur Anu Kau 30 Radi Karang Tengah Kau 30 Hiji Elsa Gijang Sandracan Pembagian Satunan Durimados Belum Terusis Bapak Kepala Desa Berserta Ibu Kamu Bapak Ibu Mangga Terus Sopil Yaya Anu Sanesna Anu Bade Nyumbang Mana Ini sin-sin Jantos Bapak Yun Bili Ayah Pamina Itu Sedangkan Santunan di Kerajaan Ayah dua Santunan Anu pertama Di kerjasama Perangkat MUI Beserta Para donatur Sa Desa Kademangan Nuka dua Santunan Secara langsung Bakal disantunkan ku ibu kita ibu haji pribadi langsung. Jadi ayat dua santunan. Alhamdulillah di hari yang sangat istimewa kami berjuang keras bersama rekan-rekan ingin menciptakan suasana menyambut anak yatim yang sementara. Anak yatim patut kita banggakan patut kita kasih saudara-saudara sebab Rasulullah Kasih sayang keluarga, maka kita
Subhanahu wa ta'ala, amin Allah, ya Rabbal Alamin. Teras KSI.